Bismillahirrahmanirrahim. Qala parantos ngadawu sahal bujairimi imam bujairimi wayukrohu kana lafad wayukrohu wayukrohu sarang dimakruhkan naon ayuj'ala yang dijadikan lahu kaitu mayit naon firasun amparan wa mihdatun jeng bantal bikasril mimi kalawan kasrohna mim mihdatun wasundukun jeng make peti lam yuhtaj anu henteu dipika butuh naon ilaihi itu sunduk li anna fi zalika karna saestuna eta tetep dina itu ayyuj alate idu atal mali li anna naon idu atal mali atawa idu atal mali ari ngale lebar harta isim inaya. Ama izah tija anapun dimana-mana dibika butuh naon ila sundukin kana peti linada watil ardi karena basehna bumi tanah awunahwiha atau bangsana itu nadawa kariho watiha seperti ngeprulna itu ardu falayukrohu tahta dimakruhkan itu sunduk walatan fudu sarang henti jadi naon wasiatuhu wasiatna itu mayit bihi kana itu sunduk illa hina izin kajaba dina nalika na itu izah tija titik wayusanu jeng disunatkan naon ayus nada yang disarandekan naon wajhul mayiti bengetna itu mayit warijilahu jeng dua sukuna itu mayit teh ila janibil kobri kana gigir pakuburan wazuhruhu jeng tonggongna itu mayit binahwi libinatin kana saupamana bata bikasril ba'i kalawan kasrohna huruf ba binatin wahuwa jeng ari itu labinatun ma eta perkara yuk malu anu dijian itu ma minatini tina tanah beye batanya wajamuhu jeng ari jamana itu labinatun labinun eta labinun bihazfitai kalawan dibuang takna au hajarin atawa kubatu lialla yan kabba karena supaya yan ulah nangkub itu mayit ala wajihi netepan kana beungeutna itu mayit au yastalkia atawa bisi nangkarak itu mayit ala zuhrihi kana tonggongna itu mayit walau kana jeung lamun mah bukti eta tetep biardillah di dina tanah naon teh lah cohek gitu tak lah dun teh naon karena teh jika rek diasik nih gitu tak mirip-mirip logak ayah dayu ningali di logat di kitab yuma bahasa Sunda na sengker doang kita tinggal di dina kamus awisaki atawa dina logak naon aja satu najis kola parantos ngadawu saha asawubari imam sawubari wal wajhu kana lafad wal wajhu wal wajhu jeng ari wajah ayil kawiyu tegisna anu kuat adzohiru tur anu zohir eta ya juzu menang naon wadul mayiti nendena itu mayit alaiha kana itu najasa mutlakon barina mutlak